Stop, stop, stop.哎呀！啊！awas iya orang saksikan sepak terjang mesir hayu up iya ay sepak terjang mesir hayu alu awas iya putar iya masih dipermainkan sir hayu awas iya Cira hayu masih dipermainkan. Awas ya. Dan kunaha cina itu si payer dicekek meneng kumaha ancan itu cina si payer dicekek ken bae cina iya cigana ngadat nempok adina tadi nanjer aduh sok angger adat sirahayu mah aigus ngamuk teh sok nyekek si payer ayak itu bapak hajat nak itu ya ayah tenang bu hajat ayah cina it ay si rahayu nyekek teh ngamuk sok hayang dipangmukakeun ku bapak hajat dibukakeun teh nya duka teuing kunaon cina mohon tuh ayah cina mohon tenang ulah hariwang rahayu keluarga besar di dieu mah tuh nya di mana si rahayu ditanya mah tenang bae cenah araya keneh keluarga nu ti Majalengka aya masih kumplit cenah tenang ulah hariwang maneh teh sok makruh aduh datakeun ka beureum cenah raraina dicekek ku si rahayu waduh datakeun ka maneh ampun beh ai bapak hajat sareng ibu hajat can kapayun gitu acan mohon aduh awatos cenah mohon mamah desi aya keneh mamah ina oge aya keneh tenang rahayu maneh teh ulah sok nyirik hirup mah ngadempo artis disawer maneh hayang disawer aduh sok ararampun ke tenang wae cenah mohon
Oh, nayaga mah dibere sabungkus ewang sirahayu mah teu kaajangan. Aduh, heeh, nayaga si macan nya marolek bae, ampun. Tah ti Bapak Hajat langsung kunu biru. Hah? Ah, ya, ah. Duda atuh duda. Da kaharepna teh sorangan ba. Oh, nya kaharep aya tenang Ibu Hajat oge. Aya keke ka payun. Kan baik kajenteng si payar mah. Di tadi ge culak cileuk moal waka dibukakeun satungtung Ibu Hajat can kahareup jeuk si Rahayu ngaharewos. Kakuring tinu sorot panona cenah moal jar cenah moal dibukakeun. Kan baik cenah. Geus nyaho kuring mah nyaho bahasa kuda. Tah ti Ibu Hajat. Oh, tenang tuh. Pih. Ieu mah sambil ngantosan keluarga besar anu ti Majalengka anu di Sutawangi. Masih seueur keneh permainan si Rahayu. Tah ieu ti ninina. Mohon. Mamangna, bibina, uana, omna araya kege ka parayun. Urang saksikeun deui sepak terjangna si Rahayu. Obah jang ah. Geureup buka. Iya. Aing mah geus pacaran. Acan sia. Aing kitu nungguan saha maneh Rahayu datangkeun ka maneh pageuhna kek si Payer. Oh, padahal ibu kadus geus wur deui wur deui. Oho. Si Neni olohok bae. Oh, bajang ah. Urang saksikeun deui sepak terjangna si Rahayu. Abdi angkat. Iya. At. Oi. Abdi. Unda dinut tarang. Aup. Iya. Angkat iya. Terjang si Rahayu. Awas. Diangkat. Awas.
hayu masih dipermainkan. Au. Au, cing hayu masih dipermainkan. Ah, iya. Udah kursi. Diangkat ditunda dina hulu au oh, iya ha ah. Rahayu masih dipermainkan. Au. Mangga mangga urang sasarengan. Hey. Kene seni kagungan. Seni Sunda tuturunan. Senajan wawan tahapan. Abdi-abdi sane Jakarta Ratu Dolares putra bupati abisane cinta palsu dolares cinta sejati orang gumelar ulah kendat na ikhtiar emu tu dunia sia lawan perlu disinglah. Kunaha deui bih eta kuda ye kunaha kitu si Rahayu tadi matas nyekek ayeuna jojol ngagoler jeung maneh hayang dianggelan ku dunungan aduh leles ulah sok doso geura maneh teh Rahayu nyekek kasih payer sakitu diurusanan aduh aye geus leles kieu teh si Rahayu masuk hayang disuntik kieu teh Bulan. Jabaning puskesmas wayah kieu mah geus nutup. Wah. Bulan. Sigana mah. Aduh, ampun. Rahayu ulah sok ogoan geus burit. Puskesmas di dieu mah nutup. Aduh, aye ka rumah sakit maneh teh kudu daftar heula BPJS. Jeung deui mahal daftar BPJS teh ayeuna mah duh 400.000. Oh 1.200.000. Oh, can bulananana maneh teh rek teu sakeudeung deui rek usum nganggur. Wah. Moal. Da puguh kuring teh laleuleus aoni cenah rek daftar BPJS teu boga duit nya iwati ka bapa hajat deui wae jeung ka ibu hajat ka keluargana aduh. Sok kudangkeun. Aduh,
Keur malah leuleus aing teh digebugan deui. Yeuh. Teu rekeun hudang. Padahal bapak hajat tadi jeung ibu hajat geus nyawer. Kuapi? Opat ratus. Tadi ti ibu hajat jeung ti bapak hajat jeung si Rahayu teh. Aduh, ieu mah anjar can asak cenah. Aye kitu kudu kumaha maneh? Hayang anu geus asak cenah anu nolna rada kerep, anu warnana beureum, rewel maneh mah. Aduh. Nolna rada kerep meureunnya. Aya han ararohok we aya kitu keluarga nu ti Majalengka. Aduh, tulungan kuring ieu. Ibu haja wah. Kakarek geus udang maneh sok ogoan. Aduh. Subro maneh tong ditapukan. Sok budakeun. Atuh teh udang keneh bae. La ilaha illallah. Hah? Padahal mah ngaleut saurang 5000 kayak digunukeun meunang 400-nya padahal marahayu. Aduh. Lah tingke ti ibu hajat. Tah ieu ti ngah? Kok? Aya, sok hudangkeun. Loh, ilah ilah, ayo mana yang datang kita? Tidak itu hudang keneh baik. Can cecek, padu ayo, dah datang kita, ayo unggal pamanggungan. Hah? Sok panggu. Hah? Ken baik itu dah. Ke, wih, si Subro mana mah hudang ken kuda, kalka ngajungkir ken si payar. Loh, ilah ilah. Aone ai bapak hajat tadi sorangan taduaan sorangan ke nungguan ibu hajat sok olok-olok maneh mah aduh ampun ke tibo sayur oge pasti cenah ieu jeung daftar BPJS mah ditambahan hah asa rogeng monyet meureunnya ame hudang. Ai maneh rek ngendong di depan aya pangaosan ke peutingna teh. Keur mah teu mawa bekal, maneh teh teu mawa sarung, teu mawa katu. Keur mah keesukan maneh teh si Rahayu teh rek diburujul deui. Lah. Arek kumaha? Hah? Tinggalkeun da keesukanna teh rek manggung diburujul, ai maneh sok olo-olo atuh. Ngah heueuh. Ai kamari mah basa diheuleut. Burudul bapak hajat jeung ibu hajatnya hah? Pak untuy-untuy cenah aduh kuring meunang anjar jeung bayar BPJS cenah tak ieu ti ibu hajat tah Rahayu hah? Endi sok udangkeun ye atuh maneh mah kalah kagedepekan eh. Nya kulaha si mat si Rahayu anu wah kunaha Rahayu ai maneh kurang keneh bae kitu la ilaha illallah hah ai kirana kurang 30.000 mah jeung nu tadinya lawer oge ti keluargana geus meunang meureun sok geura hudang. Aki tuh hayang kapanggih jeng saha? Hah? Jeng Akina? Siga nama Akina can kapayun jeng Ninina mohon. Aduh, hawatos keluarga nu ti Majalengka ongkoh mohon ya, ta can kapayun gitu. Aya Ninina, cen aduh Nini iya. Ambe hudang cen aku ring teh. Ampun, aimane datakeun ka mani calangap, engke alon. Takkan kangangah bae si macan marik nubruk batu ah moal malnya rek poho sudah kena datakan kamane ampun ay maneh ngangah bae ngagrowan sa nini nak
engke alon kagak kaharup ninina oge. Aduh, ampun. Hah? Siga nama maneh mah nyirik ka panayaga. Panayaga dibere rokok maneh encannya. Aduh. Sok ampun, rokona maneh mah sok rewel, sok hayang jarum super. Tah ieu ti akina, tuh geuning hudang ku akina mah. Ap, obajang ah. Ah, urang saksikeun cepat terjang ka Sirhayu. Ah, anu alamatna ti Desa Genteng Kecamatan Dawang Kabupaten Majalengka. Anu dipimpin langsung ku Aroli. Ah, ya. Awas. Ah, ya. Ah, ah. Oh, Sirhayu masih dipertahankan. Au.